Sa Rasulullah dugikeun nasihat ka jami anu baris ngalaksanakeun akad nikah. Ayeuna insyaallah sakedar teuing Al-Zikri Teh Ica Neng Anisa hidup duaan baris ngalaksanakeun akad nikah. Akad nikah teh perjanjian anu kalintang abotna. Dina Al-Qur'an akad nikah diseratkeun ku kalimah mitsaqon ghalizah. Perjanjian anu maha hebat, perjanjian anu maha dahsyat. Al-Qur'an Allah mengingatkan kalimah mitsaqon ghalizah dina Al-Qur'an teh 3 kali. Hiji Al-Ahzab ayat 7 nalika Allah ngademel perjanjian sareng para rasul ulul azmi. Sareng Allah anjeun hai para rasul anbiya ulul azmi rek terus ngadakwahkeun ajaran-ajaran kami, maka aranjeuna janji disebut teh perjanjianna teh mitsaqon ghalizah. Wa Allah nyebutkeun dina surah An-Nisa salah sawiusna nyaeta nalika Allah ngangkat gunung Tur kanggo ngerem kaumna tapi disuhunkeun perjanjian bade taat tur patuh kan turan disebutna mitsaqon ghalizah. Mangga bilujeng sumping calon pengantin istri nah sakantenan kalaresa. Anu katilu mitsaqon ghalizah teh dina Al-Qur'an disebutkeun kanggo nyawiskeun ikatan pernikahan. Mitsaqon ghalizah perjanjian anu maha hebat. Janten Neng Anisa Cek Fitri ayeuna teh hidep baris ngalaksanakeun sumpah tur janji, hiji janji antawis anjeun duaan, kadua janji antawis bapa wali kali calon panganten pangeut, katilu nu utami janji anjeun duaan ka Allah. Kumargi ieu teh ikatan anu luar biasa mitsaqon ghalizah, maka panginten kedah di awalan kunu sae. Urang palepah gedangkeun hiji niat. Niatan dina deungeut ayeuna bismillahirrahmanirrahim, niat karena Allah, lillah, ulah milih niat selain ti karena Allah, ibadah ka Allah. Margi akan nikah mangrupikeun ibadah anu sakral, nikah mangrupikeun ibadah anu pangpanjang-panjangna, nilaina dilipat gandakeun sanes kanten bentuk peribadatan sabada akad nikah. Upami niatna sanes karena Allah, maka bakal hancur, maka bakal terbatas, maka bakal kawengku ka ukur ku waktu. Sa'ur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tungkahul mar'atu li arba'in. Pikah ku anjeun teh, calon-calon istri anjeun teh ku 4 perkara. Hiji li jamaliha. Kulantaran gelisna, penting eta teh. Cep Zikri leres ieu Neng Anisa teh. Bilih bini lepat teh pada ditikahkeun bini patukeun. Ieu Neng Anisa teh leres pedah tos dangdos mah sok rada benten Bu. Sok rada benten, sok rada samar-samar gitu. Di mata Azikri kedah dicantumkeun ti ayeuna dugikeun ka payun li jamaliha Neng Anisa teh panggeulisna saalam dunya. Sanes ngumpul dinten ayeuna tapi deubugi ka engke, deubugi urang yuswana tos puluhan taun rumah tangga teh. Dugi ka puput umurna tetep panggeulisna teh Neng Anisa li jamaliha. Nah penting kanggo kaharmonisan keluarga. Kadua saur Rasul upami bade milari jodoh teh pilari li nasabiha turunanana. Alhamdulillah panginten tos silaturahmi sareng Pak Aman, Ibu Pon, kalih kulawargi besar di ieu teh. Tos kapendak panginten bibit, bebe, bobotna nu kapilu. Anu katilu lima liha. Tinggal harta. Ieu teh parenteng usuk bari nikah teh tinggal hartana. Kanggo kaharmonisan keluarga, kanggo pan ekonomi. Tapi tilu hal eta Azikri Neng Anisa teu kenging janten tujuan utama, prioritas utama, dasar utama.
pilih nu kaopat lidiniha, pilih nu aya agamana. Sabab naon saur Rasul fazfar bidatidin, pilih anu aya agamaan taribat tiada, bakal beres roes segala urusan. Kecantikan 2-3 sasih, 4 sasih, 5 sasih biasa luntur lamun dasarna kecantikan beres atuh 5 bulan rumah tangga teh. Upami dasarna turunan, turunan utas teu arah raya berarti rengse rumah tangga teh. Upami dasarna harta kekayaan nalika bangkrut rengse rumah tangga teh. Tapi upami nyekal deleg kana agama Allah, dasarna iman, ibadah, milihna karena Allah, rupa moa rubah gara-gara ditinggal tina sisi agama. Harta kekayaan jeung turunan moa rubah gara-gara ditinggal tina sisi agama. Fatbar bidat tidin, hiji niat cimeres, luruskeun niat ibadah, pasrahkeun sumerahkeun diri ka Allah. Naon bae nu pernah terjadi ku urang, ku Azikri, ku Neng Anisa di masa lalu, sababaraha taun kapengker, sababaraha waktos kapengker, naon bae nu pernah kaalaman. Kantun ditobatan ayuna, diistighfaran ayuna, bersihkan manah urang. Niatan cing hade, sabab innamal a'malu biniat wa innamal a'malu bil khawatim. Sayaktosna amal teh gumantung kana niat awalna, tapi oke gumantung kana akhirna. Upami niat ayuna kirang sae sanes karna Allah, tiasa janten rumah tangga nama biasa-biasa, tapi di mata Allah bakal aya catetan. Murang kali tiasa wae lahir lucu bageur geulis kasep, tapi lamun paniatan rumah tangga ayeuna na salah lepat sanes karna Allah, maka bakal aya sesuatu di murang kali teh, minimal hese-hese dilempengkeun. Ijinnya kedua, sabadana nikah anu janten prioritas utama wangun rumah tangga supaya bagja. Aya sababaraha kunci, belajar ka ibu bapak sadayana, tapi eta dasaran rumah tangga mah ku katakwaan, bentuk utama tegakkeun salat. Rumah tangga anu di bumina teu aya alun lantunan ayat Al-Qur'an, bumina teu dibangun gelar sajadah kanggo salat, anu di bumina teu dihiasi ku perhiasan-perhiasan Allah, agama-agama Allah, maka rumah tanggana bakal hambar. Wangunan bumi nama tiasa wae janten gedong sigrong, mobilna mentereng, kakayaanana bro dijur, bro dipantau ngalayah di tengah imah, tapi moal aya katenangan. Kapan tujuan pernikahan teh kitu? Sakinah, tentrem, tenang, hiji salat. Kadua, pahami hak sareng kawajiban istri sareng suami. Saling pahami. Katilu silih adatkeun kaopat, tapi anu janten utami oge birul walidain. Teu aya urut kolot, teu aya tilas orang tua. Neng Anisa kawajiban utama engke selain ti Allah langsung beralih tadi nama ka Ibu Ramana, ka Pak Amnan, ka Bu Popon, aya nama ka Cep Zikri, ka Kang Zikri engke saparade akadan tikah mah. Kang Zikri masih punya kewajiban ka orang tua. Tetapi dua nana, sepuh urang sadayana, kedah janten pokok pangkal utak bikin pengabdian urang. Contoh Ibu Rama urang, ngarahkeun manah ngejanten Ibu Rama, ngalakeun hal-hal anu teu sapoko dosa Ibu Rama, maka cindekna bakal aya dina rumah tangga urang. Tuhan kapihat dulu, mudah-mudahan jantan kasayan pikeun urang sadayana. Sakali deui hiji niatan Cep Zikri, Neng Anisa, Neng Ica, bismillah niat kana Allah nikah sanes guyub, segalib, sanes kat nini aki, tapi ieu mah parentah sunnah ti Rasulullah. Kadua tadi hoyong ngawangun rumah tangga anu sakinah, tenang, tentram, mawadah pinuku kaheman kanyaah, warohmah pinuku kagigeuh. Dunia dumugi ka akhiratna, kuncina hiji salat. Dua, pahami hak sareng kawajiban teh. Tilu, kade ulap silih adatkeun, margi ngawitan dinten ayeuna bakal seueur anu benten. Nuju papacangan mah, nuju bobogohan mah endah sadayana, nalika akad nikah bruy bray sadayana.
gening kieu kabiasaanana teh gening kieu kabiasaanana omah silih adat teh. Terakhir anu jadi pokok oge biru walidain. Biru abaukum abnaukum tabiru abaukum. Anjeun berbuat baik kepada orang tua maka anak anjeun engke pasti berbuat baik ka anjeun. Sakitu anu kabihatu urang dorong doa kurang sadayana. Allahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.